Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Patepang dan udah sirang pidangan dongeng Sunda. Urang dongeng demitrang terakhir hanca dongeng anu katuna kalayan ngabantun judul Si Otong Mustika Belut. Mugia ieu dongeng jantan hiburan baenya ngahibur baraya di mana wae ayana. Atuh mugia baraya dina kasehatan lahir sinaran batinnya. Dilancarkeun segala rupina tong hilap di rorojong channel mang kita rowelan tombol subscribe-subscribe-nya. Oke nuhun kanu parantos like oke komen. Mangga. Supados teu nyangkolong teuing kana waktos. Urang sami-sami dangukeun kumaha terasna ieu carita Si Otong. Wilujeng ngadangukeun. Rung ah. Eueuh cara sejen iwati ku cara didudut karena jero taneuh. Enya keun siah kitu cenah rarancang Si Otong bikin yang hareupan musuhna eta maung lodaya jelmaan si murtala. Gajleng harita teta maung lodaya tarek ngarontok deui ka Si Otong atuh gentak Si Otong teh asup we nerus bumi asup kana jero taneuh belesak. Pukuh we atuh maung teh leungiteun musuhna. Gaur gaur kadenge kagauran. Sabot keur kitu teu kanyahoan sukuna teh aya nu ngarudut. Suku tukang anu lebah kenca. Kepeunang ditewak ku Si Otong terus didudut asup mabes kana jero taneuh. Atuh maung teh nepikeun ka nyangeyeng. Bari setekah pola hayang ngelepaskeun diri. Tapi cekelan. Leungeun Si Otong teh kacida kuatna. Maung teh ukur ugi lugilan we bari gagauran. Cukup ku kitu harita teh. Suku anu katuhuna ge bagian tukang teh ditudut we ku Si Otong nepikeun ka mabes sama tepingping. Eta maung teh kiwari. Suku duanana teh nu bagian tukang mah geus asup we kana jero taneuh. Geus teh bisa hojah deui. Ucung wae harita Si Otong kaluar tina jero taneuh da pugu musuhna teh geus karuhan. Geus teh bisa hojah. Kur katingali we harita kagauran, katingali sungutna nu calawak nembongkeun sihung, panona teh molotot. Kawasna we amek ka musuhna nyata Si Otong. Nu kiwari geus ngabedega di hareupeunana. Has ya. Sok aya narek kumaha? Hahaha. Mau bisa hojah deuleuk. Gaur, gaur maung teh terus kagauran. Si Otong harita teh ngadeukeutan eta maung. Sakilat bari metakeun dampaleungeuna peletuk. Lumaung teh diteke satarikna. Maung teh harita gigideug bari gagauran. Ah, kuat keneh geuning. Sok siar kumaha? Maung teh kawas nu ambek. Suku anu hareup teh ngarunjangan we ka Si Otong. Tapi da puguh sukuna teh kapanu tukang teh asup kena jero taneuh. Jadi teu bisa labas. Aloh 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 aloh. Masih ada ayakah yang ngalawan sih ya? Rasakan dulu ya. Geus kitu mah harita Si Otong teh. Seret nyabut bedogna. Eta bedog anu bisa ngaluarekeun seseungitan teh. Dideukeutkeun kana beungeut eta maung disango-sango. Salengseng atuh aya kaluar seseungitan puguh we eta maung teh atuh nepikeun ka nyengir kawasna bae lieureun ting di satekah pola pikeun nahan napasna. Sok siare kumaha deuleuk
Ah, mamam, siya mamam. Mau ngarita titi paparakat we nahan napas. Tapi lila kalilaan mah. Sisingitan. Luka ame kue ta maung alias si murtala. Mata clear kana sirah. Antuk nama tu si murtala teh. Manena teh kudu ngarubah dei wujud asli na. Cedek-cedek hiwali mah. Geus rubah wujud jadi si murtala dei. Ampun. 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 Aduh. Ha, liar liar. Ampun. Kuring rumah saya leh. Kuring rumah saya leh. Gancang bebaskan eh. Ya suku. Udah dikubur ke ya. Cek eta si murtala maneh na tengah rumah sakit. Tetereh jajaten. Sia jadi maneh tengah si rumah saya leh. Hug sia. Tapi maneh na rek rumah sakit karena dosa. Terus rek rumah aja nak. Nah rek balik pikir. Si Oto nggak ada teteh beri netep seket. Kasih murtala anu. Hayang dibebaskin. Sebab kadua suku nateh. Kakubur we sama teping-ping. Hanya. Bebaskan kuring. Kuring rumah saya leh. Kuring rumah sa. Buka dosa. Rek balik pikir. Cek eta. Si murtala. Gitu hek. Lamun maneh rek balik pikir, ku uing pasti bakal dibebaskeun. Tapi benar maneh teh, moal rek bohong. Benar, kuring mah moal ngabohong. Lamun ngabohong mah pek we rek dikumahkeun oge. Kuring moal ngalawan. Heuk, lamun kitu mah, ku uing bakal dibebaskeun. Ngan wayahna maneh teh kudu tanggung jawab. Sabab geus ngaguna sika ngagadabah nyatin. Jadi ku dalek pikeun ngawin nyatin. Huleng atuh harita si murtala teh ngahuleng dikitukeun mah. Tapi kulantaran manehna teh geus rumasa tetereh jajaten jeung deui geus boga maksud pikeun babalik pikir. Atuh nyanggupan we kana pamenta si Otong. Nya kuring bakal tanggung jawab. Eta nyatin ku kuring bakal dikawin. Da kuring buku geus rumah sa anu ngagadabah nyatin. Tah kitu. Syukur aya kitu mah. Baga tuh kuring ayeuna maneh bakal dibebaskeun. Atuh geus karuhan kitu mah eta si murtala teh dibebaskeun we ku si Otong. Diangkat tina cerotan syukur nanti kiwari ges lepas ges teka kubur adai tah ayo nama ayo urang milu ka imah palabe maneh bekudu dijagragen yang gedung rumah saken maneh tenung ges boga dosana sabab ku alatan pagawaian maneh urang dia nyeta Pak RT Uden ges katemlahan alias kasangka. Ya, kan wae ku kuring bakal dibejakeun usaha benerna lah. Kuring bakal ngaku. Jeung pokona mah kuring bakal tanggung jawab. Cik eta si murtala. Geus kitu mah harita teh dibawa wae ka imahna palebe. Si Oyim oge harita geus aya di dinya. Kumaha tong? Beunang teh geuning. Kumaha sia maneh? Anya, kuring bakal tanggung jawab. Kuring rumah sa geus nu boga dosa. Nya tuh. Urang bawa ka jero wae. Kumaha pala be? Nangges sadar. Nya ku uing tadi teh geus di setekah pola we di parancahan. Hayeuna mah geus sadar. Nya hayu. Sup atuh harita teh arasup ka jero imah. Bener wae pala bete geus sadar tina kapiuhanana. Barang ningali si Otong bari mawa jama anu anyar pinanggih. Ugu atuh pala bete kaget, naha saha cenah eta teh? Hoi, naha saha teh Ujang?
Hah? Iya si Murtala. Iya jalmana anu ku urang keur teteangan. Nyata jalma jahat anu geus ngaguna sika ngagadabah nyatin. Malah mah penting ayeuna ge manehna teh boga niat rek ngagadabah nyucu. Lamun teu kaburu kapangih ku uing. Hoi hoi. Jadi iya jalma jahat nanti. Nah bener, maneh nu geus ngalakukeunana geus migawe kajahatan. Laras, kuring rumasa. Kuring Murtala. Untung we keburu aya Jang Otong. Lamun teu ka panggih ku Jang Otong meureun anak abah ge bakal jadi korban. Maneh Murtala. Nah maneh bakal tanggung jawab. Anya, kuring bakal tanggung jawab. Keun we lah kuring bakal ngawin Nyatin. Ulah salempang babe. Tah kitu. Tah kitu jadi kaputusanana teh. Iye si Murtala teh bakal tanggung jawab babe. Jeung deui urang kumpulkeun warga lembur paisukan mah. Sangkan warga lembur teh nyaho nu boga dosana teh iye si Murtala. Lain RT Uden. Ya syukur ari kitu mah. Lamun iya si Murtala geus rumasa kana dosana jeung rek tanggung jawab. Kang tuwe urusan teh bakal rengse. Jang le jang RT geus moal kasalahkeun. Kitu harita ka. Obrolan di imah pala be. Atu gancang na carita poe isukan mah warga lembur teu dikumpulkeun we. Dibewarakeun ka urang lembur yen nu geus boga dosa atawa jalma jahat. Anu salari ieu geur diteteangan teh nyaeta nu geus ngaguna sika. Nyatin teh ajaran ti si Murtala. Geus beunang ka cangkalak ku si Otong, malah maki wari teh manehna teh ek tanggung jawab. Atuh harita RT Uden ge bungaheun sapetela cenah. Jalma jahatna teh geus kapanggih. Tang tuwe manehna teh bakal bebas dina sangkaan warga lembur. Alah, bapa nganuhunkeun jang. Tetela jasa ujang. Geus bisa nyangkalak jalma jahatna. Didengaran bapa teh bakal bersih deui. Bebas dina sangkaan urang lembur. Mohon. Ayeuna mah manggawe urang sumpingan ka bumina Nyatin. Urang tepangan biinah sareng Mang Sarman. Margi ieu si Murtala teh bertanggung jawab. Tah kitu nyanya hayu atuh. Hayu. Sararea euy urang ka imahna Mang Sarman euy. Urang bejakeun sagarupana. Monggo, monggo. Tah, jadi ayeuna mah wayahna euy urang jang kakak dewek. Kuku dewek mah teu boga salah. Hayang pura we, pala be. Pak RT. Nya pura. Teteh teh geus nyangka ka Pak jang RT. Teteh lah geuningan aya jang RT. Tapi iya si Murtala. Ayo nama. Urang ka ditu we, puku. Bapak geus hayang buru-buru ngarengsekeun pasualan. Urang kawinkeun we ieu si Murtala teh jeung Nyatin. Cek palebe. Nya hayu palebe sae kitu mah. Geus kitu mah bring bae atuh sararea teh rek ngajujug. Imahna Mang Sarman nyaeta indung jeung bina. Pikeun nepungan ka Nyatin. Gocapkeun harita teh di imahna Mang Sarman.
jeung bina. Manehna teh kareuwas kareureuhnakeun sabab nyahatin teh rek luluasan lek maehan maneh. Untung we kaburu kapanggih ku Mang Sarman. Nyahatin teh rek kelu gantung maneh. Untung we kaburu kapanggih. Atuh hari tadi keur di papatahan we ku indung bapana. Ulah luluasan nyai. Keun tarimakeun nasib maneh sarupa kieu teh da lain meunang kahayang. Meureun kurung geus uratanana. Anggur mah tarimakeun. Urang sadar manusia mah hirup teh aya nu ngatur. Sabar ulah nepikeun kaluluasan kitu. Kapan eta teh pagawean anu dilarang keur mah urang teh cilaka. Di dunya kumaha lamun engke cilaka salilana kitu. Nya, ulah luluasan daun teh nyai. Kenwe atuh sing sabar. Da, bapak jeung si emak oge geus narima kana kanyataan. Sugan we, aya jalan kaluarna. Kitu harita cek hidung bapana. Tuh nyatin teh katingali ukurnya geruk we cirik. Uku geus putus asa. Mana teh ngalaman wibirang jeung deui. Kahirupanna teh ancur ku pagawean jalma jahat anu geus ngagadaba kahormatan dirina. Dina kaayaan kitu di luar teh ari taloba anu dararatang. Aye, saha indungna? Tas. Loba jalma nu tinggal rendang. Nya sahanya cikan bapana teang bisi aya sema. Nyakeun urang teang atuh harita barang diteang kaluar teh telah di luar teh katingali aya beringan palebe sapara kanca. Hay ya palebe jeung si RT tuh naon nangis kapanggih kitu jama jahatna. Nges kapanggi buktina yang si RT nu gaduasa. Kurang ajar teh si RT. Lamun sun. Rabes. Nya kumaha? Nah ayahnya Atin. Ih, ayah palebe banget. Teh, aduh. Alah beringkian habar tas kapenak. Buktina teh si RT kurang ajar teh tah. Ke. Datang ka dieu teh. Mugung geus manggi. Bukti. Geus manggi jalma jahatna. Ngan bae lain jang RT. Nyamang lain kuring. Ulahnya kekehnya kakak kuring. Kuring mah teu boga dosa. Tah iya. Anu boga dosa namanya tak. Jang murtala. Nunggeus hasil kacangkalaku jang otong. Hah? Kumaha teh? Dengar tikir kuring mah. Kapan jalah cek si nyai ge. Anu mere kaos nate nyata. Mane si RT? Ike heula mang. Iya, jang murtala teh boga ilmu malih rupa. Malih warni, malih rupa, nyarupakeun kuring. Sok we tanya ku, Mang. Bener sia. Laras kuring. Kuring rumasa geus nyarupakeun Pak RT cik si murtala ngaku. Ai. Jadi ieu nya. Nu boga dosana teh. Bener, iya pisan anu boga dosa nanti. Datang ka dieu nyaeta pikeun tanggung jawab. Ieu jang murtala geus rumasa kana sakasalahanana. Manehna narik tanggung jawab. Ngarah urusan tereng sih. Nya atuh ari kitu mah.
Ugu untung we. Nyatin deh kabur ka panggi. Anak kuring tidak bikin ka putus asa. Rekai lu. Maihan mane. Hah. Akibat pegawaian sia-sia. Murtala. Ampun ten we. Krumasa kuring salah. Kuring ayo narek tanggung jawab. Kuring bakal ngawin nyatin. Ceketa si Murtala. Gitu kutan teh. Nyaya nama sok kajar aja kajar aja. Gus lah. Merenang eski jalan aja. Aya nama urang kawinkan wae. Iya jang Murtala jang nyatin. Jang bejakan wae kan nyatin. Iya ketu jang Murtala teh. Anu gus migawe na. Jatuh ya kajar aro. Geus kitu mah atuh sararea teh asup ka jero imah. Pikeun nyatin jeung biinah manehna ge sarua kaget. Barang dibejakeun cenah nu boga dosana teh nyata si Murtala. Jeung di si Murtala teh bakal tanggung jawab. Jadi iya anu geus ngagadabah anak abdi teh. Nyabi lain kuring. Taya jalma na Jang Murtala. Jang Murtala ngeus rumah sakana dosa na. Tapi ulah hari wang manehna tanggung jawab. Ayeuna mah karina lekwek hanya atin. Nah da hayak dikawinkeun jeung Jang Murtala. Ceuk Pak RT Udin bari neuteup seukeut ka Nyi Atin. Anu diteuteup teh kiwari malu ngeluk tungkul. Rehet ka si Murtala. Ayo jawab Nyai. Iya nu boga dosana teh geus rumasa kana kasalahan. Nya. Akang minta dihampura. Akang rumasa salah ka Nyai. Tapi tenang akang bakal tanggung jawab. Akang bakal ngawin Nyai. Mudah-mudahan Nyai daek jadi pemajikan akang. Ceketa si Murtala. Hatu Nyi Atin teh harita manehna teh teu bisa kumah. Maneh teh kapaksa we kudu daek. Tapi najan kitu. Ari ningali si Murtala geus menta dihampura. Cing deui harita Nyi Atin teh sadar kana kanyataan. Tangtu we cenah ku cara kitu wirangna teh bakal katutupan. Jeung deui barang ngareret ka si Murtala. Jo ada hayek we. Ya mah enggak ari kitu mah. Abi bakal nampi. Lamun Kang Murtala bari tanggung jawab mah. Tah, alus ari kitu mah Nyai. Beungpeung ayeuna aya pala be. Geus we urang kawinkeun yeuh. Nya. Nuhun we atuh ieu kasarerea yeuh. Geus narengsikeun pasualan. Ih. Utama nama ieu ka Jang Otong jeung Jang Oyim yeuh. Anu gede jasana. Anu geus bantuan kana kasusah urang dieu. Nya, Jang Otong nuhun pisan yeuh. Emang anuhunkeun pisan. Nya, ibi ge nganuhunkeun pisan ka Ujang. Hah? Sami-sami, gendang geus kebajikan uing. Kangaranan tulung tinulungan ka sesama. Geus biasa. Ya syukur adik itu mah. Urusan teh geus beres. Uing milu bungah jeung Bagja. Jawab Tetela. Iya, Kang Murtala teh. Geus rumasa karena kesalahan. Oke, tanggung jawab. Ayeuna mah kalian darwaya tinggal dikawinkeun. Hanya laras-laras kitu pisan. Hei, gitu mah ayo we, ayo nama orang tatahar. Udah siapkan segala rupa na. Kesip we, ayo na orang kawinkan. Gitu cek pala be. Atuh sarea ge satuju, geus kitu mah. Segala disiapkan. Atuh ari geus siap mah ari tate. Si Murtala jeung Nyi Atin ti dirapalan we dikawinkan. Oh, eta kene
malah matek malah maku orang lembur ge. Di dukung diayakeun hajat sakumaha biasa. Atuh kiwari mah ngaran Pak RT Uden ge bersih. Sabab teteh lamanehna mah teu boga dosa. Ukur kasangka we unggul. Kejadian di lembur haur koneng kiwari ge sareng ese. Pikeun si Otong jeung si Oyi mah bungaheun. Sabab urusan teh geus beres, bisa neruskeun deui lampahna. Sabada ngerasa beres mah urusan si Otong jeung si Oyim teh pamitan we ka urang lembur haur koneng manehna neruskeun lapah pikeun nuju ka pasirangin teh nyata rek neangan nu jadi bapana nyata pamareta tu tika caturkeun di jalana kiwari teh si Otong jeung si Oyim geus ngajauhan eta lembur haur koneng warna leumpang we kebat. Mapai-mapai jalan pilemburan. Sakapeung mah manehna teh kukurubutan di jalan anu hara-haraheun. Keun tunda ngeunaan si Otong jeung si Oyim. Ayeuna urang caturkeun deui si Jubah Bodas alias Kusnadi. Anu geus tamat ngelmuna. Eta si Jubah Bodas teh alias si Kusnadi kiwari mah geus lunta. Malah mah manehna teh geus ngalang-alangan ka pilemburan. Tiap-tiap lembur anu kadatangan ku si Jubah Bodas pasti we ya kajadian nyata leungitna harta banda boh duit boh emas sabab eta si Jubah Bodas teu kapan boga kemampuan aji halimunan teu katingali ku jalma manehna teh ngalakukeun kajahatan ku we atuh jadi kucrut loba anu kaleungitan. Eta hal teh kawas kejadian di lembur Cilaja. Harita pupuh lembur tikeur badami we jeung warga anu sejena. Sabab geus aya anu kaleungitan. Cing di nu kaleungitan teh lain saurang dua urang. Kumaha atunya? Urang kuru sateka pola we mah jangkalak. Nu jahat na yeuh. Nu geus maokan. Kayu lembur. Cikan. Kira-kira na yeuh. Nah ku naon yeuh sabab teu kanyahoan jalmana. Eueuh anu nyurigakeun. Eleh, kumaha teh? Ihi mah deui ngarawas bingung. Margi upami kangaranan kapalingan tang tos we kudu aya nu nyirigakeun boh tapak-tapakna amun nya ku jalma jahat jeung deui lamun nya aya kadongkapan gerombolan kapan kedah katingal tapi ieu mah teu aya nu nyaksian saurang urang oge tah kitu bah. Moal kitu ku kencit atawa di lembur urang teh aya nu anu moyo ngukut uyuh atawa ku bagong kajajaden tah kitu dah eta mah abdi kita cantiasa maistikeun nun bari kapan hal eta ge kedah ditaluntikeun lah kita haruskeun wae kanu tiasa mun masa teu tiasa nguningakeun itu obrolan. Eta pupuh lembur jeung wargana. Nu ngobrol teh kabeneran caricing di sisi kebon. Atu basa si Otong jeung si Oyim ngaliwat. Bet kadenge ku si Otong. Eta warga lembur teh keur ngobrolkeun kaayaan di lemburna, nyata lembur Cilaja.
biar kuing kadenge oi. Cina dia lembur teh anu kapalingan. Carkanya hawan sahasana. Eh, enya. Aya di be kejadian teh. Kumaha kitu? Kuing kudu ditanyakeun. Mudah-mudahan uing bisa ngabantu karena kasus saurang dia. Atuh hayu. Tugas gitu mah si Otong jeung si Oyim teh ngadeukeutan ka eta warga lembur nu keur ngalobrol tadi. Punten. Tadi jisim abdi nguping. Cenah di lembur teh aya kejadian aneh. Seueur anu kalengitan. Tapi teu kacan kanyahoan ku saha-sahana. Nah aku jami eta napi ku makhluk halus. Ugun udah nanti ngaraju kaget. Sabab aya jama nya rapinah gih. Ay ke sahat teh ai teu ujang teh yeuh. Uing Otong. Tak ye Oyim. Otong jeung Oyim. Ke. Moal kitu. Nunggas ka sohor musuhna gorombolan. Anu sarana ieu ngalawanan gorombolan. Laras pisan umpami dipercantan mah. Nya. Nah aya naon sarasna di kajadian ieu lembur teh? Nah diganggu ku gorombolan atau napi aya jama jahat? Ih, buku gajang. Di lembur bawa ti loba nu kalengitan. Duit, emas, jeung segala rupa weh. Tapi aneh eueuh tanda-tanda kajahatan. Lamun ku jalma mah meureun kudu aya tapak nu diruksak boh jendela boh panto. Atawa aya nu nyaksian lamun nya ku gorombolan ngaranja. Ieu mah estu lantip. Ya biar tekan ngobrol weh. Suisi-bisi ku tuyul atau aku bagong. Elah, cuman dah gitu. Jantan iu jang dua ante. Jang Otong, serjang Oyim. Laras mang. Tah. Kabeneran. Ayah ujang duaan nuka sohor cenah hebat. Kumaha lamun diperedih weh nggak bantuan ke susah orang dia jang. Pukuh abi ngajak kadite bade naros eta. Mudah-mudahan tiasa ngabantos. Tiasa ngarengsekeun pasuan di lembur. Nya nuhun weh atuh ari kitu mah. Mangga atuh ayeuna mah. Urang kitu lingih ka bumi, urang ngobrol di ditu. Nuhun pisan eta acana mun hujang bade ngabantuan ka susah orang dia ye. Mangga. Atu ari geus kitu mah pupuh lembur teh ngajakan si Otong jeung si Oyim. Pikeun cari cingwe cenah di imah. Di imahna eta pupuh lembur ngobrolkeun kajadian di eta lembur. Jeung badami kumaha carana pikeun ngarengsekeun pasu alan. Eleuh mitra waktos tah parantos teh kapan. Sageula atuh urang tuna jajara carita. Si Otong mustika belut wikadi urang teraskin dina seri anu salajeng hatumang silan undur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.